diinfokan kepada seluruh grup ini yang ada jagung, coba diinfokan. Soalnya ini malam mau bakar-bakar ini. Soalnya ini hujan merebet bae. Yudi saha Yudi? Anu ka dieu ne? Yudi saha tinyaho teu kenal. Ka Nang bae ka dieu. Yudi Apil anu motokeun teh cenah ge. Iya anu motokeun. Anu kaos sideung kitu. Anu kaos sideung cenah ge. Mau tersukupi. Anu mau tersukupi, Mas. Nyaho. Jadi empong yang punya kawasan hideung. Ih, nu bener ge. Nepi alakeun deui ku Abah. Tos si Yudi kirimkeun cenah ge nok. Yudi yang banyakan katanya. Oh, alakeun nok, kampe ieu lomba cenah ge. Eka jeung Remon di RT. Beneran itu 20 ribuan. Oke, siap di iya, gradi alakeun bae sing lomba cenah ge. Remon ha, soalnya ya enak bakar-bakar ini malam ini. Bari ngalibet yang ayam bakar. Oke, siap. Oke, Kak Yudi, ada nyata nyamperkan, ke? Iya, Kak Dio, tiang Kak Cibeas, iya jagung ayah.